Aya ini keterangan Ibu kodok tintang tidu doa urang teh doa ngan eta kodona kodo mualaf nyeta anu dicantelkeun kana hiji perkara nyeta pagawean urang. Contohna tadi teh urang teh bakal cilaka ngelangkungan wasilahna urang doa ka Gusti Allah Gusti mugi-mugi dina saat anu ayeuna dina dinten anu ayeuna jeung anu bakal mugi-mugi Allah nyalametkeun ka abdi tah kadoakikeun ku sabab ngalakuan doa anu tadina cilaka dek cilaka teu tulus ngalakuan doa sabab anu tadi berarti kodona koda mu'ala dicantelkeun sanaos aya dina tulisan tapi ku Allah dihapus ngalakuan doa. Mana teh sebagian keterangan doa teh eta disebutkeun sayyidul mukmin senjatana jalma mukmin. Berapa daripada takwa Allah kudu ngadua mohon. Saur Allah dawu Allah dina Al-Qur'an ud'uuni astajib lakum ngadua ieu teh sebagian keterangan anu langsung dipikeun ku Gusti Allah di alam dunya nu cek sebagian di kadang-kadang keur nutupan dosa ibarat dosa kadang-kadang di akhirat bakal kabarna doa mah teu aya rugina tapi tetap aya untungna gitu nya ade itu